Tasirem, saya bukan berjalan sendiri. Dari Jakarta ada aki-aki mau naik bus. Kemudian saya masuk ke Sempak aki-aki. Aki-aki naik bus sampai ke Waringin. Jam 8 saya turun dari Sempak sampai bau asam badan saya. Jadi eta sieun lain lempang sorangan tapi numpak bus. Aki-aki malila sarua numpak. Jadi kaharti eta sieun lain lempang sorangan tapi numpak Sempak. Sempakna dipakai, aki-akina naik, pintar gini, gitu. Rasul namun berjalan sendiri lama, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu ribuan kilo. Tekudu dia terus guys. Jauh. Kita kan dari Mekah ke Madinah aja ya. Ustaz Fahri, Bos Fahri 9 jam naik bus, itu enggak? Dari Madinah ke Mekah. Bari supirna, supirna Arab atuh, teu make rem. Karena ulah macet. Macius terus. Macet, polisi tidur. Apalagi ke Masjidil Aqsa. Kalau naik onta lolakon 2 bulan. Bahwa kan cahaya gojek naik onta. Onta itu kendaraan yang paling modern saat itu. 2 bulan tapi Rasul sejam gitu. Kaharti teku akal, kaharti sebab Rasul lain berjalan sorangan tapi di perjalanan. Jadi kaharti cenah Ustaz Endang. Jadi kaharti itu menurut apa? Sekarang menurut adat. Adat kebiasaan kalau berjalan jauh lama, berjalan dekat sekedeng. Eta geus adat teh kebiasaan. Rasul jauh sakedeng, maka disebutna khawarikul adat. Perkara yang membedah adat kebiasaan. Maka peristiwa Isra Mi'raj dikatakan amrun khariqun lil adat, perkara anu membedah karena adat kebiasaan. Sebab geus kaluar tina adat kebiasaan. Manusia berjalan segitu jauh tapi cepat. Merubah mendobrak kanan adat kebiasaan. Khawarikul adat itu ada 4 macam. Yang pertama, kalau khawarikul adat yang Allah berikan kepada para nabi namanya mukjizat. Yang kedua, khawarikul adat yang Allah berikan kepada wali namanya karomah. Namanya apa? Yang ketiga, khawarikul adat yang Allah berikan kepada orang soleh namanya maunah. Ustaz Akdam wau tukang maunah, tukang lotek di Bayuran. Yang keempat, ada juga orang yang gak pernah ibadah tapi punya kelebihan, namanya istijrah. Kalau Nabi mukjizat. Ada orang setruk datang ke Nabi, diketok, sukuna cager, itu mukjizat. Datang ke Ustaz Endang jelema setruk diketok, aman. Karena belum punya, enggak bakal punya mukjizat, karena bukan Nabi. Kartin teh ya cari cing wae. Aya nu ngalamun wae. Santuy nya. Karomah, khawarikul adat yang Allah berikan kepada para aulia.
hiji waktu Tuan Syekh Abdul Qadir berdahar jeung bekakak hayam aya wali santri ngalongok ke pesantren barang nempo anakna ceking kuru daangna jeung uyah goreng pas nempo guruna Tuan Syekh dahar jeung bekakak protes eta wali santri protes Kiai mah teu adil masa anak kuring dikobong di pesantren daharna jeung uyah doang kiai jeung daging hayam kemudian ke Tuan Syekh Abdul Qadir di pulungan dicokot tulang hayam anu geus seet dagingna diaurkeun kum biidznillah gudang deui dengan izin Allah eta tulang hayam mah lapak jadi hayam deui eta nu kitu ngaranna karomah. Urang ngalungkeun tulang kira-kira jadi hayam deui mah. Karomah. Jelema lamun teu percaya karomah dosa gede. Ieu wali berkaromah, karomah kieu. Lamun emang bener eta karomah, urang kudu percaya. Lamun eta bener ceritana maksudna. Lamun terpercaya lah, aing terpercaya ka karomah, aya ge karomah mie. Terpercaya dosa gede. Sebab kena kadituna terpercaya karena ayana mukjizat. Karomah, banyak cerita para aulia. Karomah. Kemudian ada lagi kelebihan Allah yang Allah berikan kepada orang soleh, namanya maunah. Dagang lotek enak geus pae. Nah, di Bandung Ustaz. Di Bandung Ustaz. Jadi di Bandung aya hiji kiai biasa wae. Ini kita lagi cerita bahwa para aulia Allah itu sangat tersembunyi. Anu ku Allah ditembongkeun para wali teh saeutik lolobana disebutkeun. Saat zaman wali itu nggak bakal kurang dari 124.000 setiap masa. Tapi kayaknya lamun aya nu maot diangkat deui. Nyara rumput lobana mah golongan para aulia teh 80% di golongan para ulama. Di Bandung aya hiji kiai boga murid. Eta muridna teh tukang nepakan kulit nah. Kulit kebo Hadro tukang awe ngene gitu. Nah eta kiai eta muridna teh sangat taat ka kiai teh. Pokona mah geus nurut banget. Samaan wa ta'atan. Hayang menang barokah di guru, kumaha ceuk guru we nurut. Dina hiji waktu eta guruna nitah ka muridna. Jang kedeung peuting wayahna akang ceramah ente nyanyi kedeung. Da sebab eta nu hajatna hayang aya hadro. Mohon Kang. Bari eta santri teh burang tas capek, tas diam. Ieu santri geus kawin, geus mukim gitu. Arak sare jam 8 peuting tas isya, jam 8:30 kieu nangis nyampul. Jang hayu langsung hudang. Karena guru nu nitah geus eueuh tawar-menawar, langsung make bajuna ge bari jilag-jag jirig situnduk. Di jalan Mawahadroh di panggung, kadang-kadang ngejeblok tengah kelapa.
sebelum tangkal jauh kadang suku abus kakocok selayang seloyong nyanyi beres ceramah selang beberapa bulan eta kiai eta budak meninggal barang geus meninggal dimakamkeun biasa guruna ngilu ngamakamkeun penting-penting kiaina keur ngobrol jeung pamajikanana di tengah imah keur ngobrol kemudian eta kiai teh datang waalaikumsalam asup jang anak kasante teh ujang we jang pamajikanana melonok we eta asup ka jelema oge asup kumaha ayo dongengkeun pengalaman teh pamajikanana mah teu ngadengan beres sejam ngobrol jang mangga bade kembali mah bade uih mah sok dianterkeun tapi ka pantok tadi pamajikanana nanya Kang ari tadi Akang ngomong gitu saha sih Waalaikumsalam ngobrol sorangan wae. Ari mana emang teu nyaho? Sugan teh nya. Tadi teh si Ujang ieu lain. Ka dieu Ujang anu mana anu tadi isuk maot teh. Ditanya ku Akang teh kumaha pengalaman maot teh. Aduh Kang, barang begitu dikuburkeun jelema geus baralik abdi dihudangkeun ku Allah teh. Barang hudang abdi sieun, abdi mah langsung sila we geus maca la ilaha illallah la ilaha illallah. Kana ku sieun. Abdi ge bari ngabayangkeun ieu kedeung kumaha malaikat mungkar nakir datang. Barang begitu keur maca la ilaha illallah aya hawar-hawar suara. Mana buka ngan rada jauh ngan aya nu ngajawab eta teh abi didengekeun we apakah tetangga eta teh aya nu maot tetangga kuburan terus ka dieu ditunggu-tunggu eueuh wae ka dieu barang keur nungguan teh aya nu nempak punduk mang udang mang lain akeun ieu lain udang mang pas begitu hudang katingali eta jelema make sok bodas pakaian serba bodas ngorang keneh kaset kos ceramah lah kira-kira biasa ya tuh. Nah hudang mah pindah mah ayeuna begitu ari ujang saha abdi teh mah ku Allah didamel makhluk Allah gitu. Ketika amang keur kahimah ka guru amang baheula dihudangkeun harita kur tunduh kur capek karena nurut ka guru erek nepak hadro amang nabrak tangkal kelapa nabrak tangkal cau ta eta nabrak tangkal tatangkalan teh ku Allah damel abdi tina hasil nabrak teh jeung persediaan untuk ngajawab malaikat engke di jero kubur. Ayeuna abdi geus ngajawab pertanyaan malaikat. Anu tadina kuduna ka amang geus dijawab ku abdi geus beres mang ayeuna mah. Amang tong sieun-sieun ayeuna mah amang pindah tempat amang di ditu tuh. Eta Kang cenah cerita. Tempatna agreh, istana, kadohor, buah-buahan. Eta nu kitu ngaranna maun. Eta kudu hikmah ka guru teh. Ketika pegat hubungan murid jeung guru karena si murid ninggalkeun hormat takzim kanu jadi guru syafaatna bakal pegat karena guru walaupun katemuna biasa wae aya hubungan jeung urang ilmuna mata salah sahiji ulama besar mengatakan ketika jelema dianterkeun ka jero kubur maka eta jelema kasieuna kalap datanglah guruna cek guruna alaika bisakinah tenang tong sieun
Sanajan guruna di imah aya ke Facebookan. Tapi hadir geuninnya, naon hadir ilmuna. Bahkan wakila salah satu keterangan anu bakal ngajawab pertanyaan urang di jero kubur teh lain urang, naon ilmu urang. Malaikat kan terbuat tina naon? Cahaya. Urang lamun berhadapan dengan cahaya urang moal sanggup. Ilmu terbuat dari cahaya. Al ilmu nurun. Ilmu itu adalah, maka cahaya yang cocok itu berhadapan dengan cahaya. Maka ketika manusia mati semua berubah. Yang tidak berubah itu akal. Akal tetap sama bayang. Anu pinternya pinter deui, anu bloonnya bloon deui. Itu namanya maunah. Jadi maunah aya maunah. Bayuran katanya. Aya deui istijraj. Ya jelema tara ibadah bahkan berbuat dosa wae tapi mati. Itu istijraj. Sungkunan, rohid, kahin, dukun-dukun. Manjaa kahinan, saha jelema anu datang ka dukun nanya hiji perkara, nanya doang. Bah kumaha mbah ieu uing teh geuningan dagang teh hese wae. Anda tidak cocok diam di air. Emang uing nanti cicing dicari bah, emang bangkong gitu. Jadi usaha ente kurang cocok sebab imah ente yang hareupeuna kawetan, kuduna kakulon. Luang eta imah. Kakulonkeun. Beak 10 juta tah. Anu kuduna jeung modal usaha teh. Hese kene wae. Datang deui ka Mbah Sejen teh cocok aing bae mah. Bah, uing geuning hese wae usaha teh jadi ka mana imah? Kakulon. Kap kidulkeun. Dibongkar kaki dulu. Berhubung Allah biayana separuh dapur dijual ding taneuh-taneuhna nya eueuh jeung mulian tukang bas hese kene wae datang deui ka Mbah. Bah hese kene wae nya ngarep aler ayeuna ganti. Berhubung Allah deui wae duitna kenteng dijual ayeuna bae kentengan ayeuna. Bah ngarep ka mana deui wae atuh ayeuna. Mungkin pemajikanna kepusingan main petalak. Nah, jelema datang ka dukun nanya doang. Nanya permasalahan. Maka falam tuqbal sholatahu arba'ina yauman. Salatna ditolak 40 poe. Karena nanya doang. Bah, abdi teh burut bah. Aya jelema datang, aya jelema burut. Jelema burut, nya burut teh. Burut. Datang ka dukun. Itu aya dukun burut cenah. Wah. Beneran ayeuna. Dukun burut, spesialis burut cek mena mah. Barangkali bah, aya naon aja. Abdi teh geus aya umur 4 tahun mah. Kalina mah sagedekan ini, aya mah sagedekan tong. Terus kumaha? Abdi teh burut, ceuk eta Mbah teh, sarua Mbah teh. Si horeng lain tukang jagekeun burut, dukun burut teh dukunna burut. Untung awet teu ngadenge kan. Eta burut kusabab naon sih? Kusabab salah syukuran. Kade ieu. Lamun urang salah syukuran bisa burut. Jadi kieu. Eta jelema teh tadina kalaperna ngagedean. Ini awal tadi tadina mah tibang sagede 2 keupeur kieu tah. Kadi itu teu cager-cager. Aya nu nyaranan mah